pada tumaros dupi kampung tumaritis teh leres ieu Bapak. Sumuhun nun. Leres sumuhun. Nuhun atuh. Ditepangkeun jeung pribumi. Dupi salira teh saha ngaranna? Upami di persanten Masim Kuring teh Ki Sabda Palon. Ki Sabda Palon. Leres. Atanapi Semar. Saha? Mari kita lestarikan nilai-nilai kebudayaan Indonesia yang memiliki nilai-nilai pesan moral tinggi. Atanapi Semar. Saha? Semar. Loh, luas euy. Nenehna Mas Semar. Sumuhun. Ari eta anu tukang Pun anak kita. Abdi Komar. Cepot sanes Komarna sia teh. sangat bodoh ai katamu teh. ari itu nu tukang. Abdi Parto. Aduh. Anu sok dina bala-bala. Anu sok dina bala-bala. Lain bala-bala ngelaba gitu na sia teh. Jual kitu pistol teh. Benar ieu teh Semar. Sumuhun. Geus pangi. Geus pangi. Ngaran Semar. Eta geus pangi. Eta ngaran Semar. Geus pangi. Nah, euy. Awas nu atoh papanggih jeung bapak dewek teh borek lagi. Jika nu bunga Boga hutang teu. Sugan nginjem duit ka bangkrut. Nah, sapertos nu atoh kulan penak sareng pun bapak teh. Ih, lain atoh deui. Bogoheun meureun. Maksana naon? Atarapi bade dudukun. pada tetaros jika nama Pan ieu teh paranormal kulan. kamari oke. Tu geuning dina pantau lambangna ge Semar. Ngan boga hutang teu mayar. Itu ieu teh. Sumuhun. Salaresna mah lain atoh deui kaula teh neangan ti tadina nanyakeun mana nanyakeun ka jelema. Geuning sohor maneh teh Mar, teu bireuk tu kaitu kakainya ti parapatan ngetan berasa cenah ka dinya kitu. Maksana Oke Mar. Sabenerna mah sumuhun. Kaula teh boga nagara ngan eta nagara teh dina waktu ayeuna teh keur kaserang ku rupa-rupa kajadian bancang pakewu bancang pakewu harengheng ku dedengean. leres. Ya cek degerek dudukun. Menta ubar meureun. care katupak Nya mati atuh da bapak dewek we. Kamari ge aya nu gering. Utah getih minta dimanian ku bapak ayeuna dimanian isuk maot. lain batur-batur teuing nu kapal Dilakukan kolot Nah, ieu mah anak-anakan. nanti dinya nyebar nama kan bener Tadi dinya nyebar nama ka sohorna teh. tak pada kacuk-cuk Nu bersin kamari. Tatama ka bapak teh. Nya. Naon gering bersin tatama lain, jelema bersin di dieu. Maksudna mah lain eta. Aing mah. Ini teu ngalalar titing sia. Kudu terarah lamun kabodor. tepuk judulna teh Buku judul saya teh nyari. ai ka batur mah bisa Buku nyari tak nu bersin. Dah. Menang bejati nu benang dipercaya. Sumuhun bisa waluya nagara bihara-biharinya bahara-bahari sumuhun asa di alun-alun eta nagara teh kudu ngaruang utek jelema. Waduh, kudu ngaruang otak jelema. Hei, teu salah. Utek naon sih? Boa utek cepot. ai amit-amit Disikat sia koing. sarua jeung nyebak Lu bicara macam-macam lu.
Jika nunggu semua barengan Emangnya gua itu kepala sapi atau kepala marmot. atau kepala marmot? Tak itu utek jelema leres kedah di ruang ya, tapi teh sakawayah jelema saha anu kapenta teh utek Semar Badranaya ulu aya anak acan cicingnya tuh tunggu kang seak lainnya nah di dunia meniru rupa-rupa kejadian Aneka ragam sebutna ge meureun. eta dina patroli we dina busur Oh, wapoe enggak. anak diperkosa bapakna gerapek pikir ku siling bapakna dipuncit ku anakna aya Ngapoe. saha anu teu ngeri ninina ku incuna dipaehan ku tararega Ayeuna budak leutik umur 3 tahun diperkosa ku nu gede. Masya Allah Gusti nu Maha Agung hareng-heng na dunya nya kan. hareng-heng dunya ayeuna leu Yang teu ngarasa dosa gini kan. awewe mesin orok nah lalaki jeung lalaki Indomie sodomi belum Lain Indomie. Indomie jauh-jauh saja budak merkosa kolot diperkosa ku budak diperkosa ku kolot nya budak diperkosa ku budak aya nu kolot kekereuweut ka budak tak kitu bar jadi wayahna we kaula dongkap ka dieu teh hayang sabaraha juta digentian ku kaula ye duit keur turunan anjeun 7 paturunan moal beak asal eta uteuk keur kaula wayahna rek dibongkar ayeuna aya anak nah pira uteuk atuh kanyabikeun nya gentir bapak mah ku kue Bogo da tetep pakaian nu dibikeun. kawas nu lieur sia teh mengker bapana mengker da sim kuring teh aya nu boga tah ieu nyangakeun kapun anak sagala rupina diajar dewasa jak sok nya ngomong bisa Tanggung jawab. ai dina seueuhanana mah bisa wae aing mah nya mana teh anakna nya muhun bener muhun ngaranna cepotnya cepot kira-kirana eta uteuk bapa maneh dek dibikeun moal uteuk pun bapak ulan heeh sae dibikeun wah cenah pira nu kitu Ngae gitu nya si Doraka mah kitu da cicing da sagala rupa ge kudu malapah gedang atuh Ngae gitu kan. sace Ngae atuh. cicing lanan Tapi aku rek tega. daya maksudna sagala rupa oge jadi kumaneh dibikeun eta otak sumuhun mung abdi teh aya kaprihatinan digentian hayang sabaraha juta duit ieu teh moal tiasa digentosan ku artos kumaha sim kuring teh mulak peutuy heeh eta peutuy teh nepi ka ayeuna unggal penulan marurag wae Jeung hiledan wae deh. jeung hiledan wae jeung kolopetong we kabeh puteuy teh tah kitu heeh hanas abdi teh kababaturan dikumpulkeun ngalap peutuy efek datang ke kebun putih teh hiji we geus garing itu meni era abdi kababaturan nya kapaksa we abdi teh api-api teh eling digarotong ke rumah sakit gitu terus tah abdi teh tatanya kaditu jeung kadieu ya bisa cenah peutuy maneh bakal buahan bakal leubeut tur bakal ngahasilkeun eta puteuy teh tapi ieu teh wayahna dihanapeun akar peutuy teh kudu nuna otak buta
enteng atuh. kudununa otak raksasa. Enteng pan? Enteng buta naon anu kumaneh dipenta naha buta tayan naha Nah, buta dikira. naha buta maga. Nah Abu Tati Pokoknya mah buta we, buta anu torogan, buta notorogan kumaha buta nu teu gablek pucus, Buta pika sebelah. buta pika sebeleun, kurang mana gitu. buta pika geuleuheun. Kurang mana tanyakeun. Ngomongna sok ka mana karep. Teu pika hartieun batur, pika pusingeun batur. Ayo ngomong hayang menang sorangan. Hayang ngomong hayang menang sorangan. Gede hulu, buta lagi. Gede hulu butana teh. Nya, Buka kayang di Toroso. lamun aya kahayang teh ti totoroso. Dibelaan siku kiri siku kanan. urang mana butana Ai butana mah tos aya di dieu. oh sok atuh ku urang-urang pangdewakeun Sae. sing tuduhkeun butana mana Da namanya teh palih ditu. Palih ditu tadi teh. ari ayeuna mah pindah ka mana eta goblok. Nah, makin deungeur. Aing dipenta otak Heeh, kurang ajar sia atuh modar meureun aing ambek. amak Tah sarua dewek oge kitu. Apa bedanya? Sarua. Da eueuh bedana atuh. Dari kapal. Ente dengan saya itu sama kan? Kalau makan garam gimana? Ya asin, saya juga asin. Sama kan? Sama kan? Kalau makan gula, ya manis, saya juga manis. Tidak pahit. Tuh. Kalau tidak makan 3 hari, apa namanya? Lapar, saya juga lapar. Beres, tekan. Biarpun ente dengan saya beda di mata, tapi ada yang samanya. Di hadapan Allah semua sama. Rekep deng-deng papak sarua. Tidak dibeda-beda. Rasa mah tidak ada perbedaan. Nah, mandang ka diri batur teh cing sarua mandang ka diri sorangan. Didinya geus ngudag ilmu kemanusiaan asan. nyaho aing teh nyaho ilmu nu kitu Nah, belajar dong. Belajar dikit-dikit. Di negara saya, negara Amarta, satu-satunya negara yang punya falsafah adalah negara Amarta, yaitu lambang keagungan negara, namanya Layang Jamus Kalimusada. Nah itu dia. Lambang ini bukan hanya teori, tidak ditaruh, tidak dibikin papaes, itu dituna dina etalase jadi papaes wungku, jadi teori wungku, tapi wong Amarta dengan kenyataan. Di situ ada ketuhanan yang Maha Esa, di situ ada kemanusiaan, di situ ada peri kemanusiaan, bukan hanya teori. tadi badi sok lamun didinya tengeunah dek kumaha ayeuna wah aing di podaran Nah, tong ngarepotkeun. Date di podaran ku si laing oge dewek mah bakal modar. emangnya lu kagak takut sama gua ini gua kan besar Tidak takut besar, masih besar kekuasaan Tuhan daripada kamu. tidak takut mati Tidak. Karena akhirnya yang iman, yang tidak iman, yang kurang ajar, yang bagus amalnya, semua mati. Betul? Nah, sekarang gimana? saya membawa pasukan Silakan pasukanmu datang ke sini. Saya tidak akan lari sampai mati membela orang tuaku. Tidak takut. kurang ajar sia Memangnya saya dari dulu kurang ajar. Coba saya minta diajarkan oleh kamu sampai di mana? di luar Oke. Siapa yang takut? bangsa urang anu sasatna Urang mah di Jawa Barat pan. oh
Panai Jawa Barat mah Siliwangi. Mata Gatot Kaca teh ngagerem di dieu meuning. Di Jawa mah henteu ngagerem. Paling di Jawa mah yoy. Tadi urang mah Gatot Kaca biba teh tah naon nu ngagerem teh? Heueuh maung heueuh. Tak kitu nya. Mudah-mudahan urang sararea salaku warga masyarakat sing sadar teh sadar bernegara, sadar bermasyarakat, sadar beragama, sadar bernegara da ieu teh negara urang keur urang hak urang wajib dibumulai ku urang hasilna teh pan keur urang-urang keneh nya dina widang keamanan teh pan urang oge boga rasa tanggung jawab salaku warga negara. Polisi aya siling oge cing jadi polisi di imah teh kumaha teh maksudna heueuh na ari nulakan panto jeung janela rek nitah wae polisi meureun kudu tanggung jawab urang heueuh tah nya kitu marukana ulah lalawora deui jadi warga negara homo pemuda-pemudi mepan aya satahun sakali sok ayakeun sumpah pemuda sok dipieling naon pangna nepi ka disangakeun ka pemuda apa eta teh tanaga teh anu pasikeun bala kasanteng teh pemuda disebut ge tulang tongong negara cenghar keneh otakna bala kasanteng keneh jadi di mana aya naon-naon negara teh meureun pemuda teh kudu tanggung jawab sararea heuh pek ayeuna aki-aki nu geus tokroh-tokroh da mau bisa perang lamun teh mah aya serangan di luar negara kitu nya nini aki-aki tah pemuda andalan urang sararea teh nu matak jauhkeun tina narkoba tah eta teh panyekok batur supaya pemuda-pemudi di urang teh lemah. Di mana lemah mentalna tah babari penjajah teh asupna dialah heula pemuda teh dicekok supaya bangsa urang teh lemah ekstasi magadon inuman keras cenah taleler gitu mata kade jauhkeun kitu nya mudah-mudahan atuh udah ayeuna teh geuningan euy didenge-denge teh geus jadi bahan komoditas ka kampung-kampung gengsi cenah lamun teu teler teh nya kitu eta tina inuman can tina kahakanan can tina pakaian budaya-budayana teh dilelepkeun ka urang ai di urang jauh dirontok we deui nya oh nya ayeuna mah pan baju urang sunat teh geus ku ieu we kudu ngadu domba baraji hideung make ikat panayagan padahal sapopoe teh pantes urang sunat mah baju hideung pangsi grepek make ikat da urang sunat gengsi pan urang mah eta pan pada merong wae duli teuing nu urang lain ulah make pakaian anu lian eta we geura pakaian budak awewe gadis geuning calana merecet geuning baju semet bujana teh kadeuleu geuning can ayeuna PCD pornografi porno aksi wah dicekok ge aya aturan budak karek SMP oge tamat SMP ai diintip teh ku dewek keur nyeteh nu kitu patuh teh salah bapakna atuh ngahadar disadiakeun fasilitasna nya sadiakeun mah meja belajar ulah bebas teuing budak teh di imah teh ieu mah kumaha teu da PS
poho karena budaya urang megerinya jeung eta investor asing deh anu usaha di urang padahal kudu adaptasi teteh jeung budaya nu aya di urang ari usaha mah di urang aya ngadon hirup mah di urang kumaha atuh dina cangkang-cangkang ciki gambar cepot aya oge dina truk nih para renyon gambar aing aduh dina black kurupuk atuh dina cangkang ciki dina cangkang koaci atuh gatot kaca dina cangkang ciki pantas gininya anoman itu ieu mah kumaha atuh da Power Ranger keras sakti wah Satria Baja Hitam Doraemon nya Tinky Winky lalala gitu nih aiku kitu nama euy tong boro anak batur anak dalang we anak dalang eta wayang disadiakeun di imah kalah dijejek goblok ja anak aing aduh ampun ampun Gusti ngomong teh geus bahasa Indonesia we poho da kana sunat teh Bapak makan apa sih sing teh peuyeum apa itu peyem gitu nepi ka teu wawuh jeung peuyeum teh sih kurang ajar aduh makan apa Pak pakai daun katimus apa itu katinggang gerapek pikir ku silaing dewek keur dahar we nguas coet ngakan karedok makan apa itu Pak sing teh karedok apa itu korodok wah padahal deuleu martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana mun budaya geus awut-awutan ruksak pan bangsana heeh nya budaya teh anu aya patula patali jeung peradaban sok ari budaya nu pangkolotna di tiap-tiap daerah nya eta basa moal aya deui nu bakal ngarakeutkeun kana rasa manusia basana moal aya deui nu bakal apal kana basana bangsana tuh urang Batak urang Jawa nu aya di dieu pan adaptasi meureun ngomong Sunda ngapalkeun basa Sunda rumah sama di dieu tuh Bapak Komandan Bapak dan Lanud basa dewek tadi datang teh wilujeng sumping Pak aduh ngeunah pan eta teh saling hargaan nya sabab naon pangbeungharna basa Sunda mah deuleu tina dahar wungku dahar loba teh loba basana dahar tuang nyatu lolodok mam tetegek lolodok ngawadang daang loba ta eta teh aya ajangna lamun apa mah sabab ceuk bahasa ceuk unak usuk bahasa abdi keur neda Bapak tuang tuh hari Bapak aya nuju tuang abdi kira nembe tetos neda bade ngiringan atuh tuang teu ulu itu domba aing keur nyatu kana domba mah teu kasar aya yang mah tukang domba urang Sunda duh cenah itu tinggal di nama mastaka domba tuh gitu kana domba huluna we urang ngomong jeung dunungan sanajan bari jeung eta tong era kasar da basa
cek dunungan teh cepot mawa naon maneh itu abdi teh ngabantun cokor domba teu kasar lamun kieu teh salah mawa naon teh cepot itu mas taka domba manawi tangkurak sia bade gitu salah eta pisilakaeun nya itu aya teh unak usukna euy nuju ngagule mastaka domba gitu sirah keur urang keneh keur pribadi teh mah duh nu mawi euy dewe teh dola sirah teh rada leuneng ieu teh tetep ka domba mah hulu nya kitu ngamumule basa teh deuleu alhamdulillah pan ku aya nami eling ka 60 tahun ieu TNI Angkatan Udara anu disponsoran ku jarum coklat jarum nikmat tapi kadewek mah eueuh nu mere jarum oh aduh jeung itu aksara naon teh teh dina kapal plastik teh mejo hah mejo pamajikan aing kamari can mejo nge atuh tamang ngejo oh tos digentos aduh alhamdulillah ya tepang ieu sareng Bapak Letnan Kolonel Soekarno, Bapak Mayor I Made Hartawan, Bapak Mayor Juwardi Hidayat, Bapak Kapten Samsul Komar, sareng ibu-ibu Pia Ardia Garini sanaos bari jeung lungsur banyu tadi banyak rezeki teh timika ieu sabaraha juta urang nu bakal untung ku ayana hujan eta ulah boga rasa rugi nya Pak Haji Rahmat sareng si eteh na sumping ngintun jeruk nuhun muga-muga cing langkung majeng usahana Pak Lurah Wilson nya hah Pak Lurah Wilson di Jati sangkan urip bade nyalon deui bade naik deui sok aja jadi lurah deui jadi lah nya didukung didoakeun Bapak Kiai Abah Ence alhamdulillah Pak Enis Patullah Pak Lurah Nandan Cilampeni alhamdulillah Pak Haji Sidik mun segala dikirim ke nuhun nya Pak Haji Bahro aya Pak Haji Mustofa ti Cikoneng Pak Haji Apo alhamdulillah nuhun ulujeng sumping Bapak Haji Oro Ketua HPDKI Kabupaten Bandung Cisangkan sumping Asep Kang Asep Dampak ngintun lauk alhamdulillah Pak Asep Halim eta Kang Risman MC ngadu domba aya di dieu Kang Baran Mantri Baran Raden Insinyur Acai aduh anu sok nungtun domba Bapak Hoan Bapak Hoan muni cakah cikih ka itu ka dieu dibelaan hujan dibelaan kumaha ngiring ngarojong ngiring ngadoakeun ieu ka Angkatan Udara Bapak Hoan di Sumersari nuhun
karena kasayan anak muga-muga we eta kasayan teh jadi ibadah nya cing digentos ku rahmat pitulung Allah ya oge ieu ti akang salaku penggemar domba ngahaturkeun nuhun ka Bapak dan Lanud wireh akang teh dibere lahan pikeun ngadu domba idinya tah minggu oge pan sok di dinya alhamdulillah darah siap-siap teh ngadu domba teu cara baheula mah ngadu domba teh nepi ka paeh geuning daroraka we jelema teh mah ayeuna mah diarahkeun pan dinilai aya juri aya wasit jedak daligdeug domba rontok ku wasit tong ditulikeun urus heula tina meuli 3 juta dewek bawa ka lapang mundur alus reng-reng HD apan geus ti lapang teh ditungtun aya nu nawar 10 juta mah teh ningkatkeun harga apan eueuh unsur judi dalam mun aya judi mah dewek oge dituna we harita keneh oge meureun ningkatkeun kualitas domba kitu tah pan bapak-bapak tani jadi getol ayeuna mah ngukut domba nernakeun domba tuluy ayeuna dewek ngukut domba teh pan barudak anu ngalalangur teh bisa ngarit bebersih di kandang nya tur di lapang teh namahan baraya gitu yang ayeuna mah pan 15 jetrak urus jag-jag keneh mah domba 5 jetrak deui 20 tah dipeunteunna teh antarana nu mundurna hade keberanian reng-reng gitu gitu aya aturan domba geuning mundurna teh dang tingkung dengtung dang tingkung tingkung dang tingkung can nepi kana galar macan eureuning kung dang tingkung geus nepi kana galar teh jobal nyang lompat keluar tah eta mah domba penciteun nu kitu mah aya tetenya la ilaha illallah dewek boga domba teh loba eta karakter domba hiji-hijina beda di dieu tanda-tanda keagungan teh beuki nemrak deuleu domba sakitu lobana daun sarua tandukna teh kitu la ilaha illallah keagungan Allah nepi ka kitu rupa-rupa teh karakter domba teh aya nu babadug di kandang datang ka pakalangan elehan aya nu babadug agresif gitu boh keur dicangcang di lapangna hade aya nu kitu aya nu babadug di kandang datang ka lapang lain mundur maju kana domba teh menipi ka sabeuleun mah kitu teh menang meuli 3 juta teh PT ditawar ku Haji Apo 200.000 aduh ampun kitu cada wala euy loba pika sirieun sia hiburan teh eta kan aya aturan 3 jetrak domba teh alus panu bobotohna teh jong ngareng keneke gitu teh jangan domba mah paeh gitu aduh ampun rupa-rupa aing mah loba pikasirieun loba pengalaman marukana teh nya kitu da wala euy silaturahimna luar biasa nuhun ieu ka Bapak Bupati akasadayana we anu parantos ngarojong kana ayana lancarna ieu hiburan di Nararaga hari ulang tahun Angkatan Udara anu ka-60 nya di sana pihak kalayan urang sakantenan keuneh urang salaku umat muslim dina wengi ieu di Nararaga milangkala atanapi ulang tahun dan Lanud Husein anu ka-60 ieu urang sakantenankeun da puguh urang teh urang kaum muslim mayoritas etang-etang dina wengi ieu teh nyaeta mieling lahirna junjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nya
aduh cahaya ilahi teh anu nerangkeun ka urang mawa rahmat jeung pitulung nepi ka urang ayeuna kacepretan ku rahmatna anu disebarkeun ku anjeunna pan ieu teh wayana rahmat anjeunna urang bisa riung mumpulung kieu teh wayana pitulung anjeunna nu matakca oge syukurkeun abeh teu ajab wae nu datang ka dunya aja jadi denge-denge teh atuda ieu mah ajab jeung ajab banjir mah longsor mah gempa bumi angin tipung baliung lain tipung atuh puting nah ada aing mah yang tipung itu Bapak Haji Dani pokoknya mah grup Panawa we sadayananya Pak Haji Wahyu nya nuhun ka sadayana ya bisa riung mumpulung dina wengi ieu amin ya katingal para satria angkatan udara regreg malihan akang teh teh kasumpingan tamu ti Perancis bari akang teh ka Bapak dan Lanud oge ka para satria dan Lanud sadayana angkatan udara sadayana bade amit sun bade ka Inggris kaping 25 Mei mios teh 40 dinten di ditu numutkeun sekretaris nu aya di ditu sekretaris AMC Asian Music Circuit parantos aya 18 panggung di Manchester United 4 panggung ti Belanda aya nu menta deui meureun ti Inggris teh ka Belanda heula sakedeung da deukeut tak kitu di Liverpool lalajo main bola teh di ditu kita dek teh oh da ya panayagan aing di ditu si Owen di dia masih Ewon teh ngaranna teh si Berkam panayagan dewek teh mun di dieu mah teh cacing si Berkam teh si Ari alah itu tadawala euy dengan adanya ulang tahun angkatan udara ini kita tingkatkan kesemangatan tingkatkan dedikasi dan loyalitas tingkatkan kemanunggalan kita bersama paheyeuk-heyeuk leungeun pantai-antai tangan nya hayu lah teu naon ha da puguh sakumaha pamunut Bapak dan Lanud cenah ulah dugi ka enjing-enjing cenah ngawayang teh da puguh enjing bade tugas sadayana hari kerja kitu tah ceking duit ka jam sabaraha oke cenah ke jam 1 makanya kitu nya mangga cing teh kumaha pamunut teh abdi mah kumaha artos aduh ampun gitu tah malihan atuh da enjing teh bade kasumpingan tamu ti 42 negara ka bumi akang ka itu ka Giri Harja ti UNESCO nya ti kedutaan besar UNESCO nu aya di urang oge mahasiswa luar negeri bade ngalongok padepokan nya disuguhan naon bandrek jeung bajigurnya daek heug teu kajeun sepan cawe aneh-aneh we peuyeun putri nong-nong ieu urang Perancis tos miheulaan ieu sumping ka dieu nya dolah sileing mah dulur ka nya teh dulur ti mana sarua cucungik ge monyong jeung sia kumaha mun ngartieun moal pangda kitu oge dia mungkin teh ka seuri kitu keprok dia omongkeun teh ka seuri baru kana ngabodor mun teh alah cenah hiburan aya nyong
Pogo urang tepak kaulan boga pahlawan ayeuna angkatan udara Raden Gatot Kaca. Matak deknya di lemur tara loba kasusah. Komo ari eueuhna beuh mah di masjid de cicing. Adan we. Ai eta basa bulan puasa diudag-udag ku masyarakat teh naon? Naon eta teh? Kesalahan. Adan aing salah. Salah kumaha? Oh, aing geus salat asar teh aing teh jauh karelek ke hees. Ai hudang-hudang poek ai sugan aing magrib. Padahal pe hujaneun. Jo cetrek karena pangeras suara. Aing teh dareuwas kaburitan jo adan we. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ai red kana jam ding-ding karek 4:30. Atuh pogo nu ngabuburit teh buka kabeh. Gerapek pikir ku sia sanu teu amak meureun. Da dewek teh kulantaran era ceuk dewek teh hoyah da ieu mah keur latihan ceuk eta mah sabedogna jelema ka aing ngepung lumpat ka itu ka dieu di kepung tah tidinya aing mung nicak di masjid teh si goblok aduh ampun aing alah komo zaman Asep Show mangeuning di TPI bari ngabuburit aing teh sangu geus asak 6:30 teh deungeuna aya kolak keun teh sacangkir pangirim tetangga jetrek kana TV teh da dewek mah boga TV teh 14 in bari teu berwarna kieu we lalajo Asep Show ngadaguan jam genep ngadaguan adan sangu geus asak di hareup teh geus ieu geus aya dina boboko geus nyampak yo karelek ku aing teh hees ai eling-eling adan keur tungtungna la ilaha illallah korejat aing kokocok we Allahumma lakasumtu teh geuning barang kop kana kejo dek dihuapkeun pisan dina TV teh aya aksara deui selamat menunaikan salat subuh anjir aing teh teh lila geuning atuh pogo we bukan teu saur henteu tah kitu teh kuat-kuatna aing da harita Percaya kenapa sama beda? Percaya kenapa sama keluar? Da atuh da urang teh geus kolot tereh paeh heueuh sapanjang dina seni teh lamun dihitung-hitung mah ditimbang-timbang loba keneh dosa. Oh, buku kan. Kitu ceuk aing oge. Matak atuh sugane jeung sugan saeutik-saeutik. Oh da anu baka ka sawarga mah dalang. Galawora teh sia. Nyarita teh heueuh. Nah, apan ceuk keterangan oge lamun jelema minang tobat tah baka ka sawarga. Ai dalang minang tobat minang geuning aing ngagelutkeun Gatot Kaca jeung Pati teh tobat Bro aing katipu ya ada sini ngabodor elah ampun nu alus mah nu lolong nu lolong duaan nyobat di kampung aing ngobrol teh lain cenah euy heuh cenah urang eta hirup teh nepi ka kieu cenah cing atuh cenah urang usik urang ngamen ka kota pan maneh mah bisa ngacapi ceuk nu saurang teh kumaha cenah euy lempangna mah si lain nya kali iteup dewek cenah muntang kana tak-tak maneh sakali ewang tuluy urang ngamen di kota ayu nya tuluy di mana geus meunang duit geus kumpul urang ngalajo film
goblok kumaha di deuleu na sia teh ai heueuh nya teu sadar eta lolong caritana ti kampung teh hoda di gunung cicingna gitu ini teh ngarayap panai di kampung mah jalan teh nu karing-karing jalan satapak aya laguna geuning ayeuna mah dina Mawar Bodas mapai jalan satapak ngajug-jug ka hiji lemur teu karasa capena da puguh aing teu init-initan nya moal goblok moal capek atuh hujan angin dodar gelap taya pisan keur ngiuhan sanajan aya awak rancucut teu paduli kajeun teu euing nu penting mah hasil nepi ke tempat anu dituju lek ngalongok anu ngora si goblok Mawar Bodas ada yang nu ngora aing mah muni eueuh kakapok sakinda geus diontrog teh alah ampun aing gitu teh lain dongeng lolong teh heueuh caritana muntang ya kana tak-tak anu kita cenyaho dina gawir bulan itu teh tangka kalapa mempansok gitu tah melengkung pada anu bentak mah ya tangka kalapa melengkung teh sok kitu tah ieu mah nama lempeng we jodoh alah cenah euy naon cenah euy ngageduk di dagor cenah euy neuleuh atuh goblok apa daing teh lolong ayo aduh alah ampun aing kana naon cenah euy teuing cenah da gede uluh tangka kalapa cenah euy nah sia nya tangka kalapa cenah pan aing mah kungsi beuntak baheula goblok nah cenah tuh sia jadi lolong apa cacingeun tangka kalapa cenah euy uluh cing cenah deuleu ka luhur ayaan muni keukeuh sia teh ka aing teh pan lolong aing teh hayang cenah euy cai kalapa duh hanaang waya kieu mah geuna cenah dewek bisa naik na mah aya bisa mah cenah naik atuh ngalah kanya da aing hayang nginum sok cenah daguan kumaha dinya tadiuk dihanap ulah hanap penting tangka kalapa bisi katinggang jeung luak liuk mana cenah bisi anu bogana goblok pan aing teh lolong ai heueuh yo terekel nu sia urang mah angsrod di kaluhur kabayangkeun nya lolong naik teu nyaho tangka kalapa teh urut ka bentar guludug dugul di luhurna teh eueuhna naon barang angsrod deui kitu eueuhna naon pan jokoleang berag-rag eta ceuk nu lolong nu handap nu nungguan tah geus we hiji euy baru kana kalapa nu rag-rag teh urang aduh panai bakating kunyeri mengihan maneh meureun sisiki ina teh ngucur tak kana lahunan nu nungguan yo wah pupus oi lebar cenah euy suruput we dikajawab wah koloteuy anjing asin oi puguh mecer lenci kalapa aja euy aduh amor lolong nah sia teh seuri atuh hare-hare we sia da geus ngadenge oh paingan tuh uing hayang nganggeuskeun masjid euy di maneh
Oh syukur atuh. Syukur kakirangna ini ceduh. Uing jadi panitia pangwangunan masjid. Naon anu kurang je kenteng can aya je bata can ngadeg atuh can ai kesik aya kesik mangan beuliun sabaraha tumak tanahna ge can aya nu ngawakafkeun teh si goblok eta kamana we karep goblok. Iya anu make kedok agama aja ya. Jika na mobil make pengeras gini saja jalan mentaan sumbangan padahal lain ke masjid itu ke kemanehna we sorangan. Tidur akan ungcut. Ingat siapa anakna kararempreng kabeh jeung nu mulus. Pentingnya boceng aing subuh ulah gitu sia alah itu dewa ka dieu itu dewa ka dieu dah sia kebeneran sia aing dek ngaliwet itu tinggal bawang beureumna aya hiji aing dianggap bawang beureum euy kanibal meureunnya dulurna Sumanto lain dewa sampean lain tapi Allah manusia ayatan lu tukang sarua ya manusia kitu patut kaget aing aya manusia kitu bentelu beruk meureun teh mah ki aki dianggap beruk kayak beruk teh naon ai beruk teh remaja masa kini anu kasep ngarempereng abeh teh nyeri hate teuing atuh aing rekamana sampean Allah rek nanyakeun aing nu ngaran naga persona sona belah mana naga persona di mana? Di mana teh? Nagasari teh. Naga persona eta. Nanyakeun dunungan uing maksudna naon? Pokona kaula rek nepungan naga persona. Kaula can angeus urusan jeung manehna. Aya urusan naon jeung dunungan aing? Pokona aya we. Yang nagih urun. Yang nagih. Jika lamun dina doma mau reng-reng dan jelema kitu teh. Orai walang. Du. Yo. Orai teh. Teras kana tuh, najis-najis dia tadi gaji ah. Saha sampean ngaran kaula Gatot Kaca. Tadi jabang tutup kabeh Gatot Kaca. Muni da ieu mau 5 menit diganti ngaranna teh. Maksud kaula hayang nepungan anu ngaran naga persona. Ieu kaula patihna heula ieu. Naga Sakepu. Sampean naga Sakepu ya dek naon? Lamun keukeuh ajeun maksa we eta widadari dina harti hayang saling hareupan heula jeung Gatot Kaca. Jabang tutuka. Ngaranna teh Gatot Kaca. Gatot Kaca. Jabang tutuka Rincing Wesi. Rincing Wesi Kancing Jaya. Kancing Jaya Badalungan. Badalungan Surya Pringga. Surya Pringga Arimbi Suta. Arimbi Suta Bima Putra. Bima Putra Syamsuddin. Syamsuddin satu teh goblok teh. Wah gelo nya jelema teu nu sia urang deui. Ma eleh da aing oge.
aya ta tukang cepot Astra Jingga apun siapa yang sini kedua ya jadi hebat yang pada loba kene ame dahu can kapapai paing mus lamun kitu sarana deh hayang saling harapan jeung pati sakepu tina negara Gelikosi Haji Mulati Tegal ya apakun wani marangaku rawani jadi ngapakulanang kulanang jawios atuh Gusti ayo kampung wakul buaya Dewa Nitah Jeger sia ayo sawios sajugan ku abdi we naon ieu buta kitu mun bolot urang teungeul matana geura sia montong ngajago ngomong coba sini baheum ku aing goblok emangna aing teh beunyeur maka dibaheum setan ulah teu ngeunah aing disebut beunyeur tong dihalangan ka cuman ulah antep teh si goblok tuman pisan sok atuh aja sok ku agan tenggelan teh tuman hayang maju tah murid aing heulalanan eleh muridna tah guruna si beruk sia si samangka yo tekena ajar wajah sia ayo anjir awak de tuas hey hui ay hebat dulu woi Allah modal sia aduh hieu lah ayo Allah ampun jabang cucuka ampun Allah duh ampun jabang cucuka binatang anjir nyoon eta euy budak nepi ka kitu si Ronaldo gitu-gitu cuy tata jongna dulu plug tak tau plus gol Roberto Carlos we gitu-gitu cing hebat dulu lah naon dia marta boga pahlawan anu utama dulu bisa ngamah Jomantara angkatan udara jeung engke oh Bagja cepot lah Bagja sumuhun ulah boga anak jadi pahlawan pikeun angkatan udara panjenengan kan lah naon reus aing naon sia datang we anu marengan si Gatot Kaca sia tadi
Keun antep Gatot Kaca jeung itu aing jeung maneh. Alah. Ngenalkeun atuh. Saha ngaran maneh? Aing Purabaya. Purabaya nurutan Gatot Kaca sia. Hade tangaran Purabaya euy. Macak aing lamun boga anak dek ngaranna eta. Ya ngaran Cidewek mah halus wae. Euy. Ngalatengek. Ujung mutu. Aya kitu anu peget beuki nyatu. Ih, si goblok. Boga reboes kekepehan. Anu berwes kudu dipaehan. Aji cek aing jawa. Kasih beureum ngalasai kayak gitu anu beureum bau cai goblok memang naing teh waduk ngalah tutut nah poho saja ngalah tutut meni loba naon urang Minang beda si anjing teh rame gitu saja aing goblok wah euy gede teuing lawan teh ieu 17 ya so geus kolot manehna mah aing mah karek mulak hiji atuh mulak hiji oge deuleu aing geus 14 tahun mah deuleu pohang jawa anjing lain mulak hiji we tuh we tafar tuh lain ngetrek ngetel liur euy marukana kumaha beda mana tukang ulinnya matak teh geblek duit oge aing mah tukang ulin dah we pusat ya aya anjing aya goblok ngajenggut sia aing teh deuleu tah we desak we itu we aduh labu ya meni atoh alah ngunaheun kitu eta seuri si goblok anjing jadi euy tetulus seuri da tetulus da nyeri anjing alah we tuh jorang sia mah lain jorang goblok jabakan tahun jorok sia mah porno aksi teh lain meni gede kitu euy naon eta bobogaan meni gede kitu ya heuh anjing udah diurus kumaha teh ngurusna naon hayang gede kitu hayang mana gede hayang bener heeh apa itu kapal terbang nah hayang gede tahun nanyakeun kapal terbang geus teh oh nyaho teu nyaho syukur nyaho mah si goblok teh nyambung pisan hayang gede mah deuleu milu gedepe ka tentara naik kapal terus milu kana parasit ngagajeleng ti luhur maneh macam make parasit mawa we dudukuy maneh matalian lain hayang gede hode heula tu dongengna prosesna dengekeun heula hayang gede mah sanggeus da ngagajeleng tina kapal teh pan ngoleang beuk ka handap
ngegedean lagi gedean pae haji tidak ambekeun euy hebatnya jelema teh usikna lamun ambek mah kita ngacapruk jurusna teh eueuh murkana aing nek kepancing meureun sok sialah orang pahina-hina orang pamek-amek lamun amek teh berarti eleh sok panyarekan-nyarekan yang aing si goreng patuh si haji si kurang ajar si bangsat si pegek si bukiti using si ketos si nongtot bool indungna jeung bapakna eta teh jurig jarian wah mau amek aing sok maneheun walila aing mah ada teh cindekeun naon banyarekan aja kayak nongol kabeh-kabeh teh sia kapancing amek licik siapa kecuah goblok ieu mah banyarekan dari nongol sok deui atuh sia si jika karpet mulai jauh bawa beureum sia teh tuluy disiksik dipakai sabaraha tuluy dihakan ku aing ngeunah nya ngeunah tuluy gede ngeunah mah aduh teu ambek keneh wah sok maneheun bari hayang amek mah nyaho indung maneh nyaho ya indung aing mah nyaho dan nu ngalahirkeun aing tah sia biji teh lain tinu biasa tidak naon tidak bool bareng jeung cacing aji iraha teh ngomong teh eleh ambek eleh aduh euy aduh alah rame kieu ya jeung gelut mah alah tong bulah dinya na tu anjing rada hadap jadi bulah dia dah eta alah goblok sia nu ngeunah aduh hatur nuhun tadi sia tadi hatur nuhun sia ngeunah aing menderita deuleu
kabungah jeung kabagjaan Gusti Bathara Kresna jeung Arjuna cenah nempo anak anu sakti kitu. Tak urang pertikeun kumaha dewek Gusti Bathara Kresna siling juragan Arjuna kumaha. Kumaha kuring lah cek si lain teh Raka Bathara semah katuran rawuh sok Yai Raka Bantara Bathara semah katuran rawuh kaula nun aduh Yai ieu teh kusaha engengna Yai ieu teh kaula nun kupun anak Gatot Kaca Yai kaula ku Gatot Kaca laras sanes Gatot Subroto Gatot anu tiasa ngengengkeun ieu teh Tidan Lanud Sulaiman kitu kaula nun Bapa Dan Lanud ngahina wae saya teh mah kaing teh. Budaya adalah segala daya dari budi, yakni cipta, rasa, dan karsa, yang diwariskan dari generasi ke generasi. Lain mungkin nu kamari